salahlah seorang warga di Kabupaten Canjur Boga Karasep anu unik, nyata ngumpulken duit kuno timang pirang negara anu bekilila ajena bekinga jaul. Kerdirinan ngoleksi duit kuno jadi Hijiika sugema, lantaran tina eta duit aya ajen sajarah. sebagian warga merun pemiar sauoge okay, kungsi ningali samala kugsi ngabelanjakeun sawwatera duit zaman Bala. Tah duit Kawaskiye anukiwari di koleksi ku Endang Sunaria, asa Kampung Warung Jambe Kelurahan Sayaang Kabupaten Cianjur, anur sepisan ngumpulken duit kuno Timang Piranggara. Samalah eta duit kuno koleksi natete ayah anuges umuran ratusan tahun. Bekilila umur etan duit kuno maka ajena bekilluung utamanaker nura resep ngoleksi duit kuno. Dina zaman namamah eta sejumlahing duit teh ajena satata jeng nominal na. Ta kiwari ajen eta duit kuno teh kawasna bisa lewih luhur jeng Ka itung fantastis. Samalah tacan lila di media sosial kuungsi genyleng kubewara ngenaan duit saribu, gambar kelapa sawit anu dijual tepi kamang rat juta. Tapi eta bejate di rong tebener ku sa jum lain pihak samalah pihak Bank Indonesia ngecesken, yen eta duit logam citakan tahun 80-an teh, masih berlaku salahku mata uang rupiah. sajaron kitu, kerendang, ajentinana duit anu dileksi na teh lain ditiliktinagedena angka, tapi ngenaan ajen sajarah anu mawa kas suugemakkerdiri. Tenili karena saabaha harga jualna nalika dina Kairrut pike ngoleksi Selasa hiji mata uang kuno, Dina bakal sateeka pola neangan kap pada kolektor. Karena nilai historisnya, saya itu kan begini: ini uang itu pernah dipegang sama siapa dulunya, itu kan saya nggak tahu, cuman ngira-ngira, "Oh, ini kali waktu zaman penjajahan Belanda, ini uang yang berlaku di negara kita, ini golden, sama kalau ini udah zaman kemerdekaan sebagian, kalau ada yang sebagian waktu zaman penjajahan." Uh, ini uh, Jepang ada Jurnal ini historisnya uh, historisnya itu ini nilainya satu sen yang apa yang nawar atau gimana? ada pernah ada yang nawar nih saya nggak sebutin orangnya cuman kolektor yang dari Bandung semua itu nih koin sama ini semua tapi pengecualian tanpa uang perak sama emas. pernah ada yang nawar semua 50 juta. Kiwari Mang pirang jenis mata uang jeung pecahan nana ku Endang dikumpulkan sapprak masih sekolah. Liantian nuges umur ratusan tahun, sawwatera duit koin anigentina logam perak jeung emas ayah di Endang. Piken hiji koin logam emas wae di Ririna meliti salahasa orang kolektor di harga gas sa 1 juta setengah. kiwarin endang masih kairrut nyiar turgooleksi duit kuno kucara sili tuker informasi di papada kolektor duit kuno sanajan Kitu di Rina OG tenutup diri upama ayah anu kairrut ku koleksi duit kuno na lain ker dibisnisken tapiska darba bagi rasa sugema jeung kolektor Sejena Heri Setiawan Bandung TV.